Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, sahabat Jejak Kuring, saya sekarang berada di daerah Puncak Jandanya. Daerah naon itu nya? Tah, saya teh sekarang teh mau ikut camping bersama bersama-sama ya pokoknya mah. Da, tuh di belakang udah ada mobil, berarti mereka teh udah nyampe duluan ya, sahabat. Jadi sekarang teh saya akan nyusul ke sana ya. Pokoknya mah jangan kemana-mana, ikutin terus jejak saya di Jejak Kuring. Oke sahabat, tuh jadi si jalannya teh sangat menanjak menekuk ya, begitu pokoknya. Jadi ah, pokoknya mah geus kebayang we capekna. Oke lah, pokoknya mah kita lanjutkan OTW. Oke sahabat, sekarang saya udah di pertengahan ya, di pertengahan perjalanan. Saya teh dari situ tadi teh ke sini, tah ke sini, ke sini tuh. Tujuan saya teh ke situ sahabat sekarang teh. Ya mudah-mudahan aja sih Neng Respi juga ikut. Dan alhamdulillahnya juga sekarang teh cuacanya lagi mendukung ya, lagi halodo di sini teh. Ya, jangan sampai cara kemarin aku teh kemah di Puncak Pinus berjeng hujan. Tuh sahabat Jejak Kuring, pemandangan dari sini juga udah terlihat ya, bahwa di sana teh itu teh laut Ujung Genteng ya. Waduh, saya teh udah gak sabar we, pengen cepet naik ke atas ke sana, ke Puncak Janda. Dan di situ juga tuh ada apa sih, ada rumah. Ini teh gak tahu rumah, gak tahu warung. Oke lah, pokoknya mah tetap ikutin saya terus ya sahabat di Jejak Kuring. Pokoknya mah jangan lupa di share, like, and subscribe. Oke, sahabat. Oh, ternyata rumah ini teh sahabat. Tuh. Rumah di sebelah kanan saya ada gunung dan laut. Di sebelah kiri saya masih gunung dan laut. Ini teh dalam rangka masih kena memakai kacamata saya tehnya. Mata saya belum sembuh. Da emang gak naon teh ngaranna teh, rusak pemandangan. Mata saya teh agak-agak ini kucucurut sahabat, jadinya teh bengkak. Oke lah, pokoknya mah POG geuning leumpang teh nyaho kieu urang teh mau motor beneran sahabat. Aduh, pokoknya mah. Bu, punten Bu. Tuh, ada si ibu. Oh, ini teh kandang embe sahabat. Tuh. Tuh, ada embe. Oh, biasa ini teh saya teh lagi nyusulin itu teman-teman. Oh, si embenya nanya ya sahabat. Ye, si eta mah suarana teh kitu leutik. Oke, kita lanjutkan lagi perjalanan kita setelah barusan teh mampir dulu ya ke rumah embe. Lain rumah embe atuh, kandang embe. Nah, jadi wah sahabat, saya teh salah jalan apa emang nggak ada jalan? Soalnya di depan teh ini teh ada pagar. Tuh, di pagar sahabat. Aduh, ya tapi gak apa-apa lah. Dilengkahin aja gitu ini. Ya lengkahan lah. Aduh, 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 aduh. Saya sahabat. Oke, hampir sampai. Aduh, salah jalan. Sini nih. Nah, tuh, wah betul. Dan di sana udah terlihat ada tenda, ada motor juga. Oke, sahabat Jejak Kuring, saya sudah sampai ya. Tuh, si Neng Respi mah. Ih, kunaon ka teningakeun? Atuh da mah lelet. Ih, pancek age tadi teh ibak heula. ka gunung mah tong ibak heula. Ih, panyi eta justru lamun ka gunung kudu ibak heula. Masang. Ih. Apan hese ka cai? Entah oge di dieu mah teh hese. Di dieu. Kontenya. Aya cai di dieu mah. Amun Lain. Ada Ria Racing juga di sini. Notor-notor wae nya. Heueuh nya teh. Henteu pan abi teh nuju ngevlog nya tadi teh di lebak teh. Ngan abi teh ningali mobilna Teteh Ria RC. Wah, cek abi teh yeuh. Ada di sekitaran sini dan aku teh tanya tadi teh, ternyata jejaknya teh ke sini. Sanes Kang, teh nutur-nutur abdi wae geuranya. Henteu teh abi mah. Upami teh olok sangu akang nutur teh. Aduh, atuh eteh eta nama tong waka dibejakeun. Oh iya iya. Nya, abi teh punten. Teh acan salaman ieu teh. Aduh, dah ramang atuh. Neng Respi. Damang. Kamana wae tara ngiring ka? Kamana wae? Tara ka mana? Tuang hilap. Oh. Kumaha teh? Tuang we ya, Kang. Oh, muhun mangga eta teh masak naon? Wah, mie we kieu we gini. Oh. Tah, sahabat jejak kuring. Di sini juga tuh ada gadis-gadis tiluan lagi ya. Aku teh tidak kenal ini teh siapa ya? Tiluan lagi. Ini iya. Karyawan-karyawan saya. Oh, pasukan racing? Iya, naon teh? Iya, iya. RC. Pasukan RC. Muhun. Eta upami anu gigireun teteh saha? Ieu. Muhun. Sanes. Ini naros. Sanes nu eta nu nganggo topi. Oh iya. Muhun. Saurna nama ieu teh istri pertama Denda cenah. Tapi abdi teh tacan mah benar. Denda mana? Nyata di ditu aya nu damel di abdi. Oh, muhun muhun. Upami nu ieu? Tah, teteh ieu. Tuh, ih. Sahabat. Iya. Nah mirip ieu nya. Iya. Iya. Saha teh murangkalihna Anang Hermansyah teh? Aurel. Alah, tuh sahabat. Upami Asli. nu ieu mah isina kadua Bapak Denda nyata. Eta teh? Hoyong kenal abis sareng Pak Denda biasaan gitu. Anu mana? Anu ieu. Oh, Ripuh, ya Allah. Ripuh ya Allah. Mun tos gaduh dua ge nya meni hoyong we selingkuh ya Allah. Ya Allah. Kayak kawan. Mungkin lah di ku abdi dikenalkeun sareng Pak Dendana nya. Ulan? Dikenalkeun sareng Pak Dendana. Oh, muhun muhun sugana katularanna tuh. Muhun. Katularan rezekina teh kenging ngenong nama kan. Oh, teh kenging nya. Nah, atuh nya teh 2 poe teh balik-balik. Ternyata Ternyata dia selingkuh. Tidak apa-apa, selingkuhnya sama Besti. Oh, tuh sahabat, ternyata curhatan wanita itu seperti itu ya. Gak apa-apa cenah diselingkuhin oge nu penting mah jeung Besti. Ai Besti teh naon bola gitu, bola Besti. Bola bekel, bola tenis. Kasti maksudnya teh. Kasti maksud urang mah. Jauh. Jauh. Tina Tuh. Besti keur kasti. Sahabat asli. Jika Aurel, nu dina TV mah Aurel, ieu mah aurat jigana teh. Aurora. Ieu teh teteh bade bade naon teh ngarenong. Muhun. Akang bade ngiring ngenong. Upami masih keneh aya tenda mah kanggo abi nya. Abi da panginten upami abi uih oge ieu teh tebih. Karena resan aya seueur nya. Muhun sakantenan kan abi teh hoyong ningali suasana malemna di dieu kumaha gitu. Muhun mangga. Geus da sangu seueur nya nah. Oh da abi oge nyanak teh. Tenang we moal nyuhunkeun ka teteh da. Ya kira gitu sih. Tadi mah basa-basi torek da. Tadi mah naon atuh basa-basi ya beli mah. Oh, tuh basa-basi cenah sahabat. Kawan gatra. Neng Respi oge bade ngenong sami. Maaf, Moal. ada ngam-nyam doang. Oh. Kegiatan Neng Respi ayeuna naon wae tara ngiring ka AA ngevlog gitu. Ka Tara sawah. diajak da. Ah, ieu mah. Sok kitu. Kamari teh aya salam ti Neng Pina cenah ka Neng Respi teh. Ya. Kunaon cenah Teh Respi teh tara ngiring ayeuna mah. Saur abi teh pan teh Respina nuju sibuk gitu. Salam. Waalaikumsalam Neng Pina. Tah kitu atuh. Acan awo teh. Bau. Daek nya mama oge. Yuk. Da usah usah. Waktu ngiringan mama ya. Oh, muhun muhun. Mangga teteh. Tekenging ditawaran sih. Tekenging. Soknya gitu. Kan kasaepan urang moal wareg urang. Tuh sahabat jejak kuring nya ai cewek mah rupa-rupa anu nawaran aya, anu ulah aya. Gusti nu agung. Peurih hirup teh geuningan kieu teh mah. Oke lah pokoknya mah. Sahabat jejak kuring. Kita teh saya teh sekarang teh da ini teh udah ada di puncak naon ieu teh puncak naon teh? Puncak puncak gadis. Puncak janda, tapi di sini semua gadis. Oh. Aya nu janda, teu aya? Teu aya. Punten. Oh, mohon. Si Neng ieu gadis kayaknya kayak ya Allah. Hilap abi. Ya, ini teh sahabat jejak kuring puncak janda teh lokasinya teh di daerah Jampang Kulon ya. Lokasi tepatnya itu. Ya teh di lembur naon teh? Boleh dimakan. Kirang apa? Boleh diminum. Oh, upami lembur mah kirang apanya? Mana mah? Kan urang taroskeun heula nya. Tah. Jadi buat sahabat jejak kuringnya anu misalkan ada di kota di mana-mana, kalau misalkan pengen ke sini tinggal cari aja di Google ya. Di lokasinya Puncak Janda pokoknya mah di Jampang Kulon. Tuh, jadi suasananya itu view-nya itu dapat ya sahabat tuh. Itu teh lembur, itu pesawahan yang sangat hijau dan di sana itu adalah laut ujung genteng ya. Itu ujung genteng. Tuh yang di sana itu mungkin Palabuhan Ratu ya. Kalau misalkan nggak salah sih. Tuh yang di sana itu teh laut Tegal Buleud. Kalau ada yang tahu itu teh Tegal Buleud, Kesik Urug, arahnya ke sana. Oke, Kulan. Oh. Aduh. Tadi nama tawar gatra karunya gitu beli tacan mam, pasien geus abdi teh. Oh, hatur nuhun atuh tetehnya. Aduh, tuh sahabat jejak kuring ya Allah. Ternyata teteh. Kulan. Tuh sahabat jejak kuring, alhamdulillah saya teh dikasih mie ku teteh Ria RC ya Allah. Oh. Muhun dah alhamdulillah upami rezeki mah ti mana we gitu. Ari kanu soleh mah nya, ya Allah ya Robi. Ternyata sahabat jejak kuring ya. Di gadis-gadis di sini teh emang pada pengertian.